Kurang pati semangat. Siap semangat, siap. Saya doakan semoga yang kompak Allah Subhanahu wa taala mudahkan rezekinya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun salam buah samangka nu ngajawab salam siga nu kapaksa ye. Abdul salam salasatun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana kabarnya, sehat? Aji mantul, mantap betul. Kadu artos. Kadu artos deh. Hoyong artos. Damel. A'udzu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Warahmanul qudusul baisul muqtadir. Rabbisrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Warahmanul qudusul baisul muqtadir. Rabbisrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Warahmanul qudusul baisul muqtadir. Rabbisrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma shalli ala sayidina Muhammadin adada ma fil milla salatan daimatan bidawami mulkillah. Assalatu wassalamu alaika ya sayyidi ya rasulullah. Khud biyadi kullat hillati adrikni. Bismillahirrahmanirrahim. Bidu fi ilaihi ya qawiyu pakoini alihim biji salmahin kodta salmahot amma ba'd. Pakulallahu ta'ala fi kitabil karim. A'udhu billahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasadid alayya. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi al jam'atur rahmah wa farikul adab. Al hadis manani wallahu wa rasuluhu bihaqil murad. Punten si Mabdi bahasana Sunda wae nya sebab urang di Jawa Barat. Urang Jawa Barat harus cinta kepada bahasa Sunda. Setuju? Setuju. Setuju. Nu di tukang katingali teh. Ah. Salam Mustami, salam Ustaz Hamdan. Aduh susah, Bu. Bada salam qobla kalam wal ihtiram. Lagung dipayuna urang sama-sama muja kadat Allah nu makawasa. Anu manadat mantena farantos ngadamel urang sarea sebagai manusia anu mulia. Sok senajan urang didamel ku Allah nu makawasa, umat terakhir, umat akhir zaman, umat tu beda jeung umat-umat tu sejen. Beda jeung umat Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, batur majarangkung baradag, tapi umat Kangjeng Nabi malalet. Paren aya nu penek. Tong ningali ka ana. Walaupun pendek tapi pemajikan mah jangkung, Bu. Alhamdulillah istri Sim Abdi 1 meter 65 cm. Ngan harese nyium hungkul. Alhamdulillah, tos kadu putra Sim Abdi 2, Bu, ngan can bisa mangku. Sok sanajan urang didamel ku Allah nu makawasa alit, tapi sing yakin ka Allah, jaga di yaumil kiamah, hakikia dikersakeun ku Allah. Mudah-mudahan wasilana baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dunia alit, jaga di yaumil kiamah rahmat sareng magfirat Allah ageung ka urang sadayana. Amin. Selawat beserta salam diiring ku takdim wa taklim mahabbah. Mudah-mudahan masih impacuratkeun seorang pemimpin Islam yaitu habibana wa nabiyana karim baginda Nabi besar Muhammad. Juga tidak lupa kepada keluarga, para sahabat, para tabiin tabiatnya, termasuk kita semua selaku umat yang cinta kepadanya. Semoga nanti di yaumil kiamah kita mendapat syafaat darinya. Amin ya Allah ya Rabbal. Mama terus aya pilih istirahatlah kalem. Inung orang eta mah. Ya anak bungsu nabat. Masiral muslimin rahimakullah punten. Sim Abdi nyelang mama margi mama istirahatlah.
Sim abdi bade perkenalan heran naon sebabna sebab tak kenal maka tak sayang. Saha ustad kok wani-wani ustad mah teu diulem teu diundang tinggal dina YouTube. Ana gaduh channel Hamdan Aksi TV. Jangan lupa subscribe, like, share and comment. Saha cina Asma Karim Sim Abdi. Asma Karim Sim Abdi Muhammad Hamdan Sobadri asli ti Sukabumi. Anu kamari kamasur dina TV yen Hamdan Sobadri kaluaran Indok Siar Aksi. Kadang-kadang nusok nyebut ka di Sim Abdi lamun uleman ka luar negeri majarkeun teh kembaran Thomas Georgi cenah Bu. Aya nu nyebutkeun paling tengenah aya nu nyebut kembaran Ucok Babah Wungkul euy. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah bilih hayang terang mangga bukalah di channel Hamdan Aksi TV buka dirinya aya Sim Abdi. Sang istri Sim Abdi sang putra Sim Abdi. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah kan urang masuk kana judul urang judulan ieu pengajian sebab di mana-mana ngaji teu make judul kaituna sok amuradul tekari. Naon sebabna sebab dina kitab Bilagah mengatakan Johar Maknun wa ja'alu balagotal kalami tibaqahu limuktadal kalami. Lamun seuk anjeun rek ngajadikeun hiji omongan berbicara di mana we tempatna berbicara wa ja'alu balagotal kalami tibaqahu limuktadal kalami wayahna eta berbicara harus paskeun dengan situasi dan kondisi kareke disebat bilagah cek ahli bilagah. Hargi abdi Sim Abdi ditu gaduh pesantren pondok pesantren Darul Quran Hajjah Hasatinem pesantren modern tahfidz Quran insyaallah tahun ini saya memberangkatkan siswa-siswa yang udah lulus tahfidz ke Kairo doakan semoga berkah amin. Isan rima jarangkung barada geun ngahurukna leutik kan Sim Abdi tara ngimama naon sebabna teka tingali kunu tukang. Ustaz judulna dina ieu pengajian naon urang ngebahas tentang iman. Naon sebabna? Sebab jamaah kaum muslimin rahimakumullah di mana-mana iman urang geus kuat, geus yakin dina iman urang walaupun rintangan jeung hambatan, rintangan nu sakitu lobana ka urang ngahadang, tapi lamun iman urang geus kuat, yakin iman urang bakal hade di hadapan Allah nu Maha Kawasa. Ustad kumaha atuh carana sangkan keimanan keislaman urang dikuatkan ku Allah nu Maha Kawasa. Baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda arba'u isolin man kuna fihi kamula islamuhu walau kana qorni ila qorni khotoya asidku wasukru walhaya'u wahusnul khuluku. Opat perkara di mana-mana umat kami hayang dikuatkan keimanan keislaman wayakna sok sanajan anjen gede dosa anjen bagi maksiat ka Allah unggal poe maksiat ka Allah tiap hari maksiat ka Allah tiap malam maksiat ka Allah tapi yakin dina hate urang-urang ngelaksanakan opat perkara maka dikuatkan keimanan iman Islam urang tepi ka poe kiamah amin. Mana nomor kahiji ya catat nomor kahiji. Nomor kahiji di mana-mana urang hayang dikuatkan keimanan keislaman asidku jujur terutama dina lisan urang. Urang sok jujur tarakan jadi salaki. Ah. Jujur ya jujur manja ya rada sawareh ya ngajawabna ya. Urang meuli tiung sok bebeja heula tara salaki. Da karasa ku abdi bu karasa ku abdi ya. Naon poe Senin teh geus aya nu nagih ceuk ana teh teu nganyukna naon ieu. Padahal mah itu aya ye di tukang polda. Awas, sok sanajan perkara yang sangat kecil tetap harus izin suami. Karena apa? Karena ridho Allah tergantung ridhonya suami. Betul. Siap jujur. Siap jujur. Insya Allah. Insya Allah jujur. Naon sebabna tingali dina kitab Wasiatul Mustofa. Nah kita buat setul mustofa tingali pemimpin utos tiasa ngaos karena kitab tingali kita buat setul mustofa kanjeng nabi pernah wasiat ke sina ali usduk wa indoro kapil ajil fa innahu yanfa'u kapil ajil wala takdib wa inna fa'a kapil ajil fa innahu yanduru kapil ajil serat kitab na wasiatul mustofa bili kin batur ayo nanya kitab naon kitab wasiatul mustofa nusok disebat kitab minhu saniyah. Ustuk jujur anjen sok sanajan eta jujur
ngabadaratkeun keur waktu di alam dunia, nyusahkeun keur waktu di alam dunia, tapi jujur bakal manfaat keur waktu jaga di poe kiamat. Awas. Terutama tukang dagang ye. Tukang dagang. Contoh ibu-ibu. Lamun mingguan di ditu di abdi, mingguan sok dinten Jumat, Minggu sareng Salasa. Wih. Pagok pa bagus-bagus tiung. Di ditu ieu mah di ditu di dieu moal. Moal bu moal. Da lamun eueuh tiung anyar teh teu datang. Pan sok aya nu dagang nya. Nupang bager-bager teh sebenarnya mah ibu-ibu dah. Terus sok bapak-bapak sim abdi lamun ngisi mingguan capek. Capekna naon? Geus dihalaukeun dina HP terus diumumkeun dina WA. Malam ayeuna urang rutinan geus dina sapeker. Geus kokol mah di darokan. Anger we eueuh. Tapi lamun ibu-ibu, ya Allah, ya Rob, luar biasa ajib. Tekungsi di mejaan, pinuh madrasah teh. 10 ka 7 pinuh ku ibu-ibu. Di jero temahi sampai kaluar. Ngan hiji kalemahan ibu-ibu mah ngaganeng. Di juru belah kaler ngomongkeun arisan. Di juru belah kulon ngomongkeun tiug. Di luar dagang bala-bala. Di ditu moal di balager kabehnya. Balager keur ngaji mah. Awas. Pakai kerudung ibu, pakai baju yang bagus. Kenapa? Tingali dina kitab fikih mengatakan seandainya seorang wanita memakai baju yang sangat ngetat, merecet pas awak, maka dihukuman ku ilmu sara sataranyang. Sataranyang. Tingali dina kitab da kitab fikih we, nasapinah etong jauh-jauh. Tong waka dina kitab i'anah luhur eta mah. Sapinah we, dina sapinah. Ya Allah dihukuman sataranyang. Bahkan guru urang sadayana mengatakan dina qasidah geningan. Jilbabna dibengket, bajuna kos lepet, calana merecet, dahayang katingali tuur. Awas, ya. Singkarunya kasalaki ibu di mana-mana ibu make baju nu merecet katingali kulian mahram dorakana dosana ditanggung jawab kunu jadi salaki. Ya Allah singkarunya bu. Tanggung jawab salaki tingali dina kitab-kitab kabeh bahkan dina Al-Qur'an sebagian mengatakan dina hadis dina fikih mengatakan tanggung jawab salaki di dunia jeung di akhirat. Ibu kaluar ti imah katingali oratna tanggung jawab kudu jadi salaki. Lamun salaki mengizinkan istrinya keluar buka aurat, salaki nuripu. Ibu mah amal ibu kusorangan, salat ibu, zakat ibu, puasa ibu, ngaji ibu sorangan. Mulai aya pertanyaan jaga di poe kiamah. Amal sorangan, dosa sorangan, salaki mah tanggung jawab. Ih iya ya. Cek Gusti Allah anjeun boga pamajikan ieu amanah geus dididik can. Anak geus dididik can leres. Nu matak doakeun salaki ibu, mudah-mudahan suamina masing saleh. Amin. Terutama ibu-ibu masing salehah. Amin. Ngan istri Adama paling salehahna. Bahkan istri si Abdi pernah mengatakan, "Ayah, pan ayah setiap hari selalu keluar jarak pulang. Kalau ayah pengin nikah lagi silahkan." Ayah nu kitu aya. Aya di dieu aya. Ngan boga syarat tilu nu kahiji yah bilih ayah hoyong nikah deui mangawae nu kahiji syaratna pangnyeunkeun imah dua lantai geus ayeuna teh nu kadua pangmeulikeun mobil geus dipangmeulikeun ngan nu katilu can kalaksanakeun teh naon cenah yah bisi hayang apal ayah hegae kawin deui dianter ku ibu ngan syarat nu katilu hegae asal cium heula tarang neng waktu nangtung cenah jadol cekana teh dicobaan teh teu nepi nepi kana bujal tungtungna mah hiji we anger doakeun si Abdi masih jadi keluarga sakinah mawaddah warahmah amin. Nomor kahiji jujur asidku bahasan-bahasan asidku tingali dina kitab Wasitul Mustofa min husaniyah seueur lah dina bahasan-bahasan nu kadua
asyukru syukur. Terutama jiwa raga urang ieu nu bakal dipertanggungjawabkan di hadapan Allah. Tingali dina surat Yasin, bismillahirrahmanirrahim. Al yauma natimu ala afwahihim wa tukallimuna wa tashhadu bima arapalnya. Lamun teu apal teh era unggal malam Jumat. Al ayah manane wallahu alam bihaqil murad. Al yauma natimu jaga di poe terakhir. Ala apwaihim ya lisan urang nuker waktu di alam dunia bisa ngomong. Bisa ngomong A, B, C, D, E, F, tepi ka C berbicara urang. Mual bisa ngomong mual. Di alam dunia bisa nyarekan salaki, di akhirat mual bisa. Di alam dunia bisa nyebutkan my love, my heart, my baby, nu kaituna my sia. Betul. Ari anyaran mah ari anyaran ya ari anyaran urang keur mimiti panganten heeh karasa nu geus kararawin lah pasti geus narikah ya keur anyaran mah ya Allah manjanya luar biasa yayang bebeb mami papi hayang hitut anyar kawin pamajikan hayang hitut sok buktikeun sampai ka di empat-empat. Dasian ka kupingan ku si A. Tapi lamun geus ya Allah, ya Rob, geus lila rada kawitna yeuh. Geus lila ya Allah, salaki keur dahar oke, masya Allah langsung wae. Nu kadua asyukur, nu katilu alhaya isin, nu kaopat husnul khuluqu sae akhlak. Nu katilu alhaya isin bimaksiatilah, isin ka Allah, maksiat ka Allah. Nu kaopat husnul khuluqu sae akhlak. Di mana-mana urang geus bisa ngalaksanakeun opat perkara ieu asidku asyukru alhaya husnul khuluqu insyaallah iman Islam urang dikuatkeun ku Allah nu maha kuasa amin karena mamah sudah hadir doakeun mamah mudah-mudahan masing sehat amin masing panjang umur amin oke ibu-ibu sadayana nu aya di dieu mudah-mudahan uih ti dieu masing kenging berkah oke di tampilkan miliskina ku Allah nu makawasa. Oke sim abdi, mudah-mudahan masing sehat. Amin ya Allah ya Rabb. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanir Rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir lahumi. Wud masofa wa da makadar wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.